mun jalma nu sok sering eling kana bakal maot eta jalma bakal ta'jilut taubat, bakal gagancangan dina tobat ka Allah Subhanahu wa taala tina dosa. Anu kadua, pikeun jalma anu sok seueur atana pinyeurkeun eling kana bakal maot dawuh Syekh Al-Hamid Al-Lataif radhiyallahu anhu wa qana'atil quti, bakal nolak cukup ku katuangan atau kaayaan saaya-aya. Terakhir ngaran desa nomor katilu, sing saha jalma anu seueur nyeurkeun eling kana bakal maot maka eta jalma bakal watakasuli bil ibadah fil ibadah, bakal tanginas dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala.